Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa, 5 warta nu diparantos dugi ka meja redaksi Bandung TV. Sejak kasanggekeun dina pidangan warta ku basa Sunda Tenggara Pasundan. Edisi Selasa kaping 3 Maret 2026. Simkuring pun Muhammad Gatani Padilah nu baris ngadugikeun warta salengkapna. Pemirsa, Tenggara Pasundan dinten ieu urang bade ngadugikeun hiji warta ngeunaan fenomena alam anu di langit. Nyata gerhana bulan total nu tiasa katingali di sakuliah Indonesia. Gerhana bulan total kajadian dina poe Salasa 3 Maret 2026. Fenomena langit ieu bisa katingali ku masyarakat di sakuliah wilayah Indonesia lamun kaayaan langit cerah. Gerhana bulan total kajadian nalika panon poe bumi jeung bulan aya dina hiji garis lempeng. Dina kaayaan eta bulan asup kana bayangan inti bumi anu disebut umbra. Kusabab eta bulan bakal katingali rada poek jeung kadang robah warna jadi beureum. Gerhana bulan total mimiti kejadian kira-kira jam 6:03 peuting waktu Indonesia bagian kulon, sedangkan puncak gerhana lumangsung kira-kira jam 6:33 peuting. Fenomena ieu miboga sabaraha tahapan, dimimiti ti gerhana panumbra, tuluy gerhana sebagian nepi ke gerhana total. Masyarakat bisa ningali fenomena ieu langsung ku panon talanjang tanpa alat khusus. Lamun cuaca cerah, bulan bakal katingali warna beureum nalina ngahonca puncak gerhana. Pemirsa, ku ayana fenomena gerhana bulan total, ieu dihareup masyarakat bisa nambahan pangaweruh ngeunaan kejadian alam di jagat raya. Selain eta, fenomena ieu oge jadi kejadian anu jarang lumangsung serta matak pikareseupeun disaksian. Pemirsa, Tenggara Pasundan dinten ieu urang cekapkeun dugi ka dieu. Ngawakilan nu ngakolahkeun Tenggara Pasundan simkuring Muhammad Gatan, seja amit mungkur, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.